tong hariwang. Jaman ayeuna teh siga jaman baheula. Pangaruhna peran baru dak ngora pikeun kamajuan hirup di dunya. MPH salah sahijina komunitas pikeun wadah baru dak ngora ngajungjung luhurna Pancasila ngajaga NKRI harga mati. MPH sauyunan, MPH sabilulungan, nu ngabela kabeneran ngalakonan kahadean. MPH sauyunan, MPH sabilulungan, salamina babarengan ngaraketkeun dunduluran. Salah sahijina komunitas pikeun wadah baru dak ngora nu ngajungjung luhurna Pancasila ngajaga NKRI harga mati. MPH sauyunan, MPH sabilulungan, nu ngabela beneran ngalakonan kahadean. MPH sauyunan, MPH sabilulungan, salamina babarengan raketkeun duduluran. MPH sauyunan, MPH sabilulungan, nu ngabela kabeneran ngalakonan kahadean. Tiga, untuk MPH Kabupaten Bandung. Adakah merah putih di hatimu? Ada. Mana dia? Ini dia. Mana dia? Ini dia. MPH satu. Regu untuk menjadi satu. Jangan diri saling lagi. Cinta Pancasila. Jangan diri. MPH satu. MPH satu. MPH satu.